Oke guys, kami lagi bersama Mang Jana ya. Pengembala kerbau. Gimana kabar Mang Jana? Umat gara-gara sok lucu kami ge. Muan pada nyisiri ke aku. Dengan tuan geus karasi ape. Puten anu lucu teh kami sok sisirian. Cenah dua kieu cenah jana cenah ieu kasih mana? Iya nya araompong carokan. Mang Kasiman mah nyebrot-nyebrot remeh ge kami semua mulai sisirian di ngalenan bae ieu ku ieu yo. Ayo mah bisa antea ieu mah. Ayo teh. Oh Mang Jana mah bisa antea ieu. Mana cenah teh gitu. Emang imam mah mah geunah heuh enak saya bari ngarancang teh remeh teh. Urang nguling di gunung mah kok teteh nya bene. Urang sisirian bae neureuna ge. Memang marda cadel bahasa Indonesia rada kurang bisa. Loba teh loba ieu resep teh resep kami sok neulean dina YouTube teh apa? Di mana? Di Facebook ya. Dina YouTube. Dina YouTube na Facebook. Budak cenah kan tuh ke Mekah eta mah jarang aya. Berarti kita bagong ka mana? Iya iya keun deui sudah. Nah doang nu beri bahasa Indonesia can ieu teh. Can teu lancar ieu mah bisa ante kitu nya bisa ieu teh kitu ngangarkeun teh nya Mang Imong. Mang Imong. Emang Jana mah gaul gitu. Sekolah baheula tah tinggalnya. Emang Jana mah gaul. Eta kudu api ka mana? Eta mana teuing teh nu videona ge mah teu mulai-mulai ieu siseri ya. Oh, gara-gara kita ge. Iya ya. Emang na ge nyangeunaheun posisina teh di pas di hutan teh nya, lapangan nya teh teh. Sejuk teh. Atuh yang pernah makan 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 jadi. Keur dari ieu timbal nya sagede ini buat sagede complong. Aju aju dina sungut pinuh keneh ge ngecebrak bae ngomong. Tembus gerak gakan heuh. Sablek teh cawurnya. Atuh Mang Imong asal nak ditelag meureun diajak ngomong ku ieu atuh teu jadi ditelag teh ye. Nah, ditelagnya. Resep teh ya. Sok neulean wae. Tapi eueuh deui eta nu anyar bene. Oh, geus teu kaur. Sibuk ayeuna mah. Ieu sakieu Mang Jana mun aya ka ditu mah. Mana? Bawa Gitu kan istirahat. Istirahat besok mah nya. Istirahat polisi. Beda. Amun tadi Cirarap di dia ya di Cimende. Tadi di kamu ini. Istirahat kesalahan teh lawan gua teh. Ayo mah cewek mah bene ka Junen segala. Mana Junen jarang ngaron. Teh loh. Keur mah pernah keur ngalamun nu dudut teh. Iya ke situ cenah. Iya ke situ cenah. Keur ngalamun nu Ke situ cenah. Kasih ya. Itu bibit kerjaan lain. Itu bibit. Di mana? Tapi dia rumah parah. Itu tadi ke situ sih lucu dah nu teu bisa teu biasa teh ngomong. Itu ke situ mau ubar cenah ka urang. Dilepaskeun. Lama kan gitu. Pak. Iya, pun kagak buku deui. Bener aku sabolot. Iya. Pak dina YouTube. Ini dia cari YouTube mah. Aohang. Gororengnya bolong. Maneh ngupuk. Mang Jana. Itu udah bahas center mau kemana emang? Jangan balik. Ya raja dong aja dia dia nah. Heeh. Oh iya di Nipson eta atuh kan ngambil ya. Iya caunangan. Geus sakieu nya. Jok dari ama. Eh tahu. Nyeklak ge ka ieu mah bae. Iya teh cok itu mah terehnya. Teu dialakukan nyieun amal mah moal dikeluarkeun kabeh. Horeng. Sih, dikeluarkeun kabeh. Asem sama. Ada kemana sih ya, Ale? Ya macam rejangnya. Ya, kami di sini lagi kumpul-kumpul bersama Mang Jana dan rekan-rekan sekalian. Itu Mang Jana itu emang kabisin Mang Jana itu. Melang bae meureun.